Karena pangandikana urang teu tuhu. Tapi Gusti tetap mikanya akal urang. Malih mah salajengna Gusti Yesus kersa pupus kangge nalangan urang. Kangge ngahampura urang, masihan kasalametan ka diri urang. Upami urang dipiwarang mikanya ah kasasami sapertos Gusti mikanya ah ka urang, asa pamohalan urang tiasa nyumponanana sanes. Ku jalmi anu nipu ka urang, jalmi anu ngakayak ka urang, jalmi anu ngagogoreng urang, anu ngagosip ka urang, tetep kedah dipikanya ah. Malih mah tadi dina kutbah di gunung sanggeumkeun anu ngamusuhan ka urang kedah dipikanya ah oge ku urang. Tangtos pamohalan katingalna sanes. Abot pisan tapi upami diangkat ku kakiatan urang, memang urang moal mampu. Namun di ieu Gusti masihan parentah anyar, kangge naon parentah eta upami ieu mangrupi hiji kamustahilan. Sanes, tangtos urang oge dipasihan kamampuan. Kangge mikanya ah kasasami sapertos anu kaalaman ku urang, dipikanya ah kumantena. Nya eta ngalangkungan Gusti ngarobih diri urang. Engke okay, dina pasal ka 16 disanggemkeun aya Roh Suci anu bakal ngalinggihan unggal jalmi anu percanten kamantena. Tah ieu Roh Suci ieu anu bakal masihan kamampuan ka urang supados urang tiasa ngalaksanakeun anu diparentahkeun ku Gusti, mali urang tiasa nuladan. Janten nyonto anu dipidamel ku Gusti Yesus. Gusti Yesus mikanya ah kanu ngamusuhan ka anjeuna. Gusti Yesus tetep ngahampura kanu moyok ka anjeuna. Urang oge tiasa dipasihan kamampuan. Dina pangandika Gusti aya buktos-buktosna. Sapertos dina kisah para rasul disanggemkeun Stefanus oge dibaledogan ku batu kumargi iman ka Gusti Yesus Kristus. Anjeuna panginten disangkina ieu teh anu nyasabkeun umat dugikeun ka dibaledogan ku batu, tapi anjeuna tiasa ngadoa ka Gusti nyuhunkeun supados anu malelogana teh dihampura ku Gusti, ngadugikeun safaah ka pinuhun Gusti, nyonto doa anu didugikeun ku Gusti dina waktos Gusti dipentang dina kai dipalang. Nah janten kunaon janten tiasa kumargi ngangge kakiatan ti Gusti ku anjeun sareng kakiatan urang. Kumargi upami ngangge kakiatan urang, urang moal tiasa wa. Kumargi kabiasaan urang nya anu meupeuh dipeupeuh deui, anu nipu tipu deui urang kitu sanes. Anu ngamusuhan nya sok we kitu. Tapi justru dina kaayaan sapertos kitu Gusti masihan parentah anyar sapertos urang benten. Benten tinu anu lumrah. Sanes urang janten teu lumrah, langkung ti lumrah. Nah kitu. Janten urang dipasihan kakiatan supados urang tiasa janten berkah ka jalmi anu sanes. Sahampura mikanya ah, mika deudeuh, mika asih. Sanes mung kanu deudeuh nya ah asih ka urang, tapi kanu mika ngewa oge. Urang tetep urang mikanya ah, mika deudeuh. Kumaha patokanana sanes sapertos sepuh urang nya ah ka urang, sanes supados sapertos rencang urangnya ah ka urang, tapi sapertos Gustinya ah ka urang. Eta patokanana janten langkung tina kalumrahan anu umum ya, di antawis papada jalmi. Tapi urang dipasihan kakiatan anu langkung tibatan kakiatan anu lumrah nyata kakiatan ti Gusti, dugikeun ka urang dipasihan kamampuan kangge mikanya ah ka papada jalmi. Ieu kaendahan anu luar biasa anu Gusti mika hoyong supados urang tiasa mintonkeun. Tapi ulah nyobi ku kakiatan nyalira. Kakiatan nyalira pasti Apa abdi bari tumaros eta urang silih pikanya teh tawis datang murid Gusti teh kumaha maksudna mohon atuh nuhun Ibu. Cobi urang tinggal sekali deui Yohanes 13 tadi ayat anu ka 35 mangas parus langkung jelasnya bari ku Ibu dipangaoskeun ayat sabaraha 35 Ibu 35
Ku jalan silih pikanya ah jeng babaturan bakal katara ku sarerea yang maraneh teh murid-murid kami. Mohon terus ibu saya pisan tadi janten upami urang silih pikanya ah eta janten tawis tanda yang urang murid Gusti. Non margina kitu kumargi di alam dunia waktu sarita orang Yahudi oge ijid ka orang Roma, kumargi orang Roma anu ngajajah waktu sarita. Kitu oge antawis orang Yahudi sareng orang Samaria oge henteu layet duduluran ibu silih pika ngewa oge Gusti Yesus ayeuna masihan parentah anyar yang tadi ditaruskeun dina patarosan kahiji nya upami urang tiasa mikanya ah ka papada batur sawarna hartosna urang murid Gusti jami sanes tiasa terang murid janten murid Gusti kumargi murid kan pangitan niron teh sikep parentah hal anu dipintonkeun ku guruna sanes Gusti Yesus henteu mika ijid boh kasaha wargi na dipikanya ah rencang selemburna dipikanya ah murid-muridna dipikanya ah sanaos aya muridna anu hianat oke tetap dipikanya ah ku Gusti malih mah dina waktos tadi tos carioskeun di pentang dina kae di palang kanu marentangna oge Gusti Yesus kadugikeun safaah supados eta nu marentang teh dihampura ku Gusti eta dicontoan ku Gusti Yesus Kristus upami urang tiasa mintonkeun oge kanya ah ka sasami urang kapada-pada batur tangtos ieu mintonkeun yen urang murid-murid Gusti cobi upami urang nalungtik dina kitab Injil teu aya parentah ku Gusti Gusti Yesus anu miwarang supados urang ngasah bedaong nyeukeutan tumbak ngeupeulkeun peureup kangge meupeuh batur naon margina kumargi Gusti Yesus mah marentahkeuna silih pikanya sareng kedah mikanya mikangge mikanya kangge naon urang kedah nyeukeutan bedaong nya upami kangge meulah suluk kitu pangitan tumbak sagarupi janten oge saparantosna Injil ieu sumebar di alam rame ieu teu aya ilmu bela diri dilahirkeun ku hiji budaya anu kapangaruhan ku nilai-nilai Alkitab Injil naon margina kumargi Gusti henteu miwarang urang baruntak Gusti henteu miwarang urang gardut perangan nggak nyelehkeun bangsa deungeun supados dijajah sagarupi tapi Gusti miwarangna silih pikanya ah kumaha uy silih pikanya ah mah teu gerah kupeureuh sanes teu gerah kupedaor sagarupi panginten patarosan langkung tebih kunaon cenah bangsa Eropa kapungkur ngajajah urang Walanda oge ngajajah bangsa urang sanes panglamina di dieu di tetar Sunda gitu. Apan orang Walanda teh ngangkeuna karesten, leres ngangkeuna mah karesten ajeuna ibadah ka Gusti. Tapi penjajahan sanes lahir ti alam kekarestenan. Eta lahirna ti alam emutan yen budaya Eropa langkung majang tibatan budaya anu sanes, budaya anu sanes tiasa panginten dijajah, dikawonkeun, tiasa dikeruk kakayaanana, ieu saleresna ti emutan evolusi yen ieu anu langkung unggul tiasa meupeuh ngekeyak kanu langkung lemah jeung satrasna kumargi Gusti Yesus mah marentahkeunana urang keras silih pikanya silih pika deudeu boh kanu ngamusuhan oge janten sanaos orang Walanda ngangkeuna karesten tapi sanes jiwa karesten anu diangge kadunyaan nyata teori evolusi anu memang ngawasaan pola pikir waktu sarita kumargi Gusti miwarangna mikanya ah Gusti nyontoan upami urang ngiring janten ngajantankeun Gusti Yesus janten tuladan kangge urang urang ngiringan mikanya ah kanu sanes mikanya ah kanu ngamusuhan mikanya ah kanu ijid anu ngekeyek urang oge tetep urang ngadoakeun supados dihampura ku Gusti supados diberkahan ku Gusti hartosna urang ngiring saputus Gusti janten urang murid Gusti sanes kumargi urang nyonto guru nyonto guruna urang kan sok saurna
guguru teh sanes mung kanu dipibulang tapi anu dipilampah ku guru urang sanes pisan pak seueur pangintenna pan pada didugikeun namun urang teh teu waktosna pak terus tanya kapan deui atuh pamirsa upami aya patarosan anu dibade didugikeun mangga tiasa di layar kacana masing-masing aya nomor telepon anu tiasa dihubungi dina Paguneman danget ieu tiasa dicindekeun yen parentah anyar dimaksadkeun kanggo ngaleresken atapi nganyarkeun aturan-aturan anu teu sapagodo sareng pangersa anjeunna. Salah sawios parentah anyar nyaeta urang kedah mikanyaah ka sasama sapertos ka diri urang sorangan. Urang dipasihan kamampuan kakiatan ku anjeunna ngalangkungan Roh Suci kanggo ngalaksanakeun parentah-parentahna. Silih pikanyaah teh tawis urang murid Gusti. Mung sakitu anu tiasa didugikeun pamirsa, siaran ieu oge tiasa ditingali di YouTube di www.makarasih.org. Mung sakitu anu tiasa didugikeun pamugi janten berkah kanggo urang sadayana. Satu acana amit mundur Bapak Saepul disuhunkeun kanggo. Oh, mangga. Mangga urang samsian. Nun Rama Pangeran di lebet nami Gusti Yesus abdi sadaya muji syukur anjeun anu parantos mepelingan anu kacida mundalna parentah anyar ieu Gusti. Gusti dina deungeut ieu ge abdi nyangakeun upami kaum dangu anu nguping atanapi ninggal dina layar televisi ieu Gusti. Mugia Gusti ngaberkahan upami ieu kaum dangu anu ngagaduhan hate dendam. Mugia ngalangkungan Roh Suci tiasa dianyarkeun ieu Gusti abdi nyangakeun. Anyarkeun emutanana kitu oge manahna supaya tiasa silih pikanyaah ka sasama sapertos dirina sorangan ieu Gusti. Hatur nuhun Gusti Yesus, hatur nuhun mung dilebet nami Gusti Yesus abdi sadaya parantos muji syukur. Amin. Amin. Hatur nuhun. Sami-sami, sami-sami. Mohon biasa. Bapak. Ibu hatur nuhun.